Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun haturan alhamdulillah tebang dangu deui sahareng Mang Maman. Kumaha baraya mitra kaum dangu sadayana sararehat mugi aya dina ginanjar kawilujengan sareng aya dina panangdayungan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Urang malikeun deui ka dineng dina acara dongeng Sunda anu hancana katunda Mang teh neraskeun tina carios kalayan judul Akibat Munjung karangan Bapak Kasugarna diropea dan abi digarap deui ku Mang Maman. Mitra ayeuna teh parantos seri anu kaopat. Upami teu leupat hanca waktos dinten kamari teh parantos dugi ka tulung, alah tulung, jeung idik tulung. Ceuk Nyi Suhana bari lumpat abrug-abrugan gura gero kadina anu lempang geus jauh. Gadinya nya mitra hanca waktos dinten kamari teh kumaha lajengna sok marangga kasadayana. Sora anu gura gero jurat jerit mata kuatir sorana bari geus peura sarta deregdeg teh lumpat bari terus jejeritan gura gero menta tulung ka adina nu geus jauh sarta muka pangaisna gubrag suluh ditinggangkeun ngan hanjakal teh bajuna harita kalentab seuneu nya kitu deui buukna. Barang gubrag suluh ragrag perepet seuneuna gede dapuguh suluh teh garing eukeur mah meunang ngahaja neanganana teh regang katambah dibanjur minyak pantes rek ngagugudag ge. Geblug Nyi Suhana labuh sirikna ninggangkeun maneh hayang mareuman seuneuna anu hurung dina baju da manehna gogoleran bari ceurik ngabangingi. Ari nu nanggung ti heula jang idik maning ngareunjag ngadenge nu jejeritan. Atuh sok tanggunganana harita keneh ditunda. Berebet manehna lumpat muru deui ka lanceukna. Ari breh keur gulang-guling sarta ceurik ngadingdiut. Atuh jang idik reuwaseun gancang nu guling gasahan ku manehna teh diburu. Cenena kunaon ceuk? Ceuk yang idik bari terus nyekel lanceukna sarta mareuman seuneuna anu hurung dina baju sanggeus seuneuna pareumah gabrug lanceukna ditangkeup. Cenena kusaha acuk ece dibeuleum teh ceuk tobat Gusti teung teuingeun anu deleka ceuk jang idik bari nyurucut si panon. Terang ece oge dik terang-terang tos ngagugudag ngudag dina tonggong ece bae, jawab Nyi Suhana bari terus ceungkat gek diuk bari menerkeun sampingna nu ampir kataranjangan lantaran tas gulang-guling. Keun urang paluruh gera asa kabina-bina teuing jelema teh cing atuh ari hayang ngaduruk mah lain suluh nu digandong gadinya leuweungna ngarah sugema ceuk jang idik dikakareket bakat ku ambek. Ulah idik cacakan ece tukang nyelehan maneh tapi tetep geuning aya nu ngewakna aya nu gemeseun padahal ece mah tara nyieun onar
tara nyieun piambekeun. Tapi ayeuna buktina malah arek dipaehan. Da lamun seug eta minyak ngabanjurna kana awak boa-boa euceut tutung. Tapi untung Jang Idik sakieu oge euceut teh masih ditangtayungan ku Gusti Nu Maha Suci. Euceut teu kabanyur minyak. Coba upami seug minyak henteu manjur kana suluh boa kumaha jadina. Untung ieu mah nu ngagedurna teh bet suluh lain badan euceut. Padahal anu dimaksud ku nu hianat mah sigana rek ngarah badan. Ngan Gusti teu ngawidian. Ceuk Nyi Suhana nyaritana dumareda. Cenah kumaha teu aya anu karaos ceuk Yang Idik nanya deui siga nu nyaaheun pisan. Tonggong mah karasana teh peurih dik. Da bajuna oge beak kabeulem geuning. Tangtu bae kulit tulang tonggong teh sigana mah tutung. Keun engke oge urang baluran ku ludah seureuh. Jawab Nyi Suhana. Sanggeus manehna nyabakan tonggong anu karasana nyeri. Kiat upami euceut ayeuna angkat, upami teu kiat mah sawios bade dipanggul ku abdi. Kuat dik. Da anu nyeri jeung peurih mah ukur kulit nu karerab. Ari suku jeung anggota badan anu sanes mah henteu nanaon. Jawab Nyi Suhana. Bari terus nangtung. Mitra kaum dang. Sanggeus Nyi Suhana nangtung. Terus manehna teh leumpang. Tapi leumpangna teu gancang. Ngarah teu aya gangguan. Sarta bisa lurak lirik ninggalian kaayaan. Atuh ari Jang Idik mah harita keneh nuturkeun sarta bari nanggung suluh. Leumpangna teh ngeureuyeuh alon oge asal tepi. Barang harita geus tepi ka imah indung terena. Kasampa keur gara lantung diburuan siga senang. Tapi barang Jol Suhana kadeuleu ku Nyi Hati mah. Gebeg manehna ngagebeg. Lantaran tetela pisan Nyi Suhana teu nanaon. Malah balikna teh bareng diiringkeun ku adina. Nenah, geuning lengo. Sugan emak teh ngalas suluh. Ceuk Nyi Ratma. Bari neuteup ka Nyi Suhana api-api henteu nyaho. Padahal manehna enggeus ngadenge beja ti Nyi Hati mah. Yen Nyi Suhana enggeus kabeulem. Umawi emak, ceuneuh teh kacilakaan aya nu ngawuran minyak kana gandongan suluhna. Atuh ger suluh teh ngababala dina tonggong. Da dibarengan ku seuneu meureun eta minyak teh. Untung kaburu kalaan karembong anu dipake meungkeut suluh teh. Sarta seuneu mung ukur ngarerab kana bajuna. Tuh geuning tepi ka seueur palebah tonggongna mah. Ceuk Jang Idik. Mangjawabkeun kalanceukna. Ari anu ditanya mah ngan ukur reumbay Cipanon. Uluh-uluh, nasaha jelema anu deleka kitu nya? Kudu dilaporkeun ka pangurus tah Idik. Ceuk indung Nyi Hati mah siga nu heueuh. Padahal anu ngalakukeun kitu teh anak manehna. Terus neuteup ka Jang Idik anu ngecageun tanggungan suluh. Sumon kedah dilaporkeun ka pangurus mak. Malah kedah disiksa anu leuwih ti kitu. Amun manehna meuleum pun lanceuk, malesna kudu diteuleumkeun kana jero balong sina tepi ka bungkang. Keun ku abdi rek dipaluruh tah na mangkelukna teh. Jawab Idik bari terus nungtun Nyi Suhana dibawa ka jero imah. Mitra kaum dangu. Barang sup ka jero imah,
kasampak aya bapana keur nyarandai kana bilik bari jeung udud nyerebung barang ninggali anakna bajuna beak ku seuneu sarta cipanona reumbay. Pasar dia teh reuaseun gancang rokona dikesek supaya seuneuna pareum. Paripok nanya alewoh tina bakating ku reuas. Kunaon na eta baju mani beak kitu kaduruk Ceuk bapana bari gap nyekelan leungeun anakna. Leres Abah. Aduh, tonggung abdi teh peurih bah. Ceuk Nyi Suhana bari reumbeut ku Cipanon. Aduh nah kumaha mimitina ieu teh make jeung ngaduruk maneh sagala nena kumaha mimitina teh Ceuk pasar dia meninggal parwatir kanu jadi anak keur mah nyaaheun pisan ka Suhana teh. Wangsul ngala suluh bah gandonganana aya nu ngabanjur ku minyak tanah sarta aya anu nyundut. Untung salamet oge amun teu kabujeng pangaisna dilaan sareng terus gugoleran mah duka kumaha jadina. Ceuk Jang Idi mangjawabkeun. Ratma Ceuk pasar dia ngagaruan gabojona. Ieu aya naon Kang Sardia teh? Jawab Nyi Ratma bari gancang ka jero imah. buru-buru nyepah nah teu nyaho anak urang kabeulem hayo buru-buru nyepah Ceuk pasar dia rada nyereng sabab kadeuleuna bojona teh siga anu tentrem bae kawas anu api lain. Keur naon make jeung nyepah sagala Kang? Jawab Nyi Ratma meni jeding nyuri widil bakat ku ambek. montong loba bacot Ratma ceuk urang nyepah ngerti Mitra Nyi Ratma teh loba omong gancang manehna sadia nyieun seupahanana. Sanggeus beres terus nyepah ngageyemna lembut pisan sarta ciludahna seupah ku bapana Nyi Suhana dibalurkeun kana tonggong nu tadi karerabseun sarta mani apik pisan teu aya anu kaliwat. Nena keun wayahna bae nya geulis ulah di baju sina tuhur heula ciludahna anu dipake ngabalur ngarah engkena teu cacat lamun ganti kulit anyar. Ceuk pasar dia kuram kirim watireun ka Nyi Suhana sarta gek sararea dariuk di tengah imah. Bah, moal naon ieu teh Abah? Ceuk Nyi Suhana dumareda. Moal anaking apan geus dijampean bieu ku Abah yang moal nyalahan ira ubar Abah mah ngan ulah ngalasuluh deui nya. Tuh turutan Nyi Hati mah hari jadi awewe mah ulah duklak dekluk ngalasuluh sagala rupa. Pagawean lalaki nu kitu patut mah lain bagean Nyai tapi bagean adik Nyai Jang Idi. Ah dasar ceunenah bae Abah padahal ku abdi teh dicarek ngalasuluh deui tapi kencling deui bae katonggoh di titah usaha ceunenah katonggoh teh kabayang sorangan atawa aya nu nitah ceuk. Ceuk Jang Idi bari neuteub. Mitra Nyi Suhana teu ngajawab kalah haret manehna neuleu ka Nyi Ratma nu mureleng kawas nu nyarek bebeja. Atuh Nyi Nenah ngartieun kok manehna teh ngajawab. Teu aya anu nitah Jang Idik. Kahayang euceu bae eta mah. Jawab Nyi Suhana laun pisan. Nina ulah sok mawa karep sorangan Nyai. Ceuk bapan.
Beriret ka Nyi Hatimah anu diwedak camerok jeung make pakaian alus pamere ti Den Asmaya. Atupok pasar dia naruskeun omonganana. Dah cek abah oge turutan Nyi Hatimah. Da puguh awewe mah pagaweanana teh ukur ngurus rumah tangga. Diajar nyangu, diajar nyeuseum nya kitu deui ngalicin. Sarta diajar masak ngarasa segala nyaho. Eta pagaweana awewe sarta sabadana kitu. Terus ngurus awak supaya bersih berseka. Sugan bae atuh ari urang berseka jeung bisa ngurus rumah tangga mah. Aya lalaki nu seseneueun nek tog mikarep ka urang. Eukeur mah rupa nyai teh geulis. Pendekna mah moal eleh ku urang kota sanajan ti kampung oge. Omatnya engke deui mah ulah ngalasuluh deui. Cik pasar dia beuki nyaaheun. Mangga Abah. Jawab Nyi Suhana. Beri ngeluk teh Cipanona mah nyurucut. Nena, Nyai teh geus gede, geus meujeunna boga salaki. Tapi ulah ogoan kawas budak lembut teu pantes. Ari hareupeun bapak mah ngan mewek bae gawe teh sia. Teresep aing mah. Ceuk nyirat mah. Manija motrot bakat ku ambek. Lantaran deuleu bubuden Suhana siga beuki ogoan. Disanjung-sanjung ku bapana teh. Nah bet ngambekan cilaka ari maneh Ratmah. Ceuk pasar dia. Manija motrot deui. Atuh da nya. Anakna olo-olo bapana hayang kapuji. Bari teu mikirkeun pangala teh. Teu mahi keur dahar-dahar sacan ceuk babasana mah. Tapi naha budak getong ngalasuluh make dicare. Nah ulah digawe sakitu geus jalebrog teh. Ceuk Nyi Ratmah malik nyereng. Moong sia nyarita teh Ratmah. Iraha aing bisa nyiar kipayah tepi ka teu dahar. Hayo iraha. Sakitu saban isuk-isuk teh aya sangu bae. Loba keneh sesadeungeuna. Naon kakuranganana? Nah kudu dahar wungkul hirup jelema teh. Tong make, tong hiburan, tong ganti imah. Dasar lalaki naon kitu patut. Da kami oge bisa nyiar ukur keur nyatu mah bisa. Tah deuleu ku anjeun Kang Sardia. Baju naon ieu teh? Ngan ukur baju poplin. Najis kami mah make baju poplin teh deuleu. Hayang make baju burkat. Tah kadenge ku anjeun Kang Sardia. Ceuk nyirat mah. Bari ngajiwir baju na anu harita dipake. Tong ceblek syarat mah. Naon bedana deuleu ari baju poplin jeung baju burkat? Hayo jawab naon bedana? Hayo hayang dicabuk meureun nya. Ceuk pasar dia. Mimiti nyereng. Bedana baju poplin mah ipis Sardia. Ari baju burkat mah kandal ngarti. Jawab nyirat mah. Beri nulak cangkeng. Siga anu teu sieunneun. Jadi hayang baju nu kandel sia teh. Ceuk pasar dia. Bibirna mani ngalepar bakat ku ambe. Nya. Naon salahna? Bisa mangmeulikeun di dinya atawa henteu. Sok kuring pangmeulikeun ari bisa mah. Montong 2-3 potong deuleu. Hiji geus cukup keur aing mah. Da hayang dibajuan cara batur. Ku baju anu alus jeung nu kandel. Isuk tanggung pamelikeun Ratmah. Jeung ulah uang aing teu pantes mamajikan ka salaki mah. Keun isukan rek meuli 5 bajueun anu kandel. Ceuk salaki.
bari elenge seuri ayeuna mah. Kawas nu era pasea jeung pamajikan hareupeun anak-anakna. Nah, make jeung cari sagala. Lain hayang nyabok tadi teh. Ceuk nyirat mah bari ingahak-ingahakan ceurik. Entong jeung ceurik sagala nyai. Keun da isukan rek dipangmelikeun baju kandel. Yang moal tanggung-tanggung 5 potong disakalikeun. Asal geus bae repeh. Ulah jeung ceurik sagala ku era ku anak. Nah atuh, kajita teh ngambek ka kami teh. Da teu kuat kami mah. Nu matak tapi ka ceurik. Nya ulah ceurik. Apan tadi oge ceuk nyai ka nyisuhana ogoan cenah ari ceurik teh. Nu matak nyai oge. Ulah ceurik bisi aya anu nyebut nini-nini ogoan. Ceurik hayang pepelendungan. Hayang baju kandel kita. Ceuk Pasardi bari cakakak ceurik lelenggakan. Nah boga duit na keur meuli baju. Ceuk nyirat mah bari teu pasarta nyusutan Cipanon. Tengtu bae aya pang arek meuli oge. Pokona mah asal pibajueun kandel ngan lain burkat. Pibajueun naon? Ceuk nyirat mah gancangna keureuh. Kadut. Eta teh kadut carang geuning. Kadut. Dasar lalaki cokekeun jurig sia. Teu deuleu aing mah. Kajeun teuing diserahkeun talak disakalikeun sardia. Ngahina sia ka aing teh ngahina. Komo deui deungeun-deungeun meureun salaki sorangan oge geus ngahinakeun sia mah. Najis aing mah najis. Teu umum jelema mah ti baheula oge aya anu make kadut. Teu umum. Ceuk nyirat mah jejerewetan bakat ku ambek jeung nyeri hate. Aduh, mani jejerewetan bakat ku atohnya. Ceuk Pasardia bari jebi sarta pok neruskeun omonganana. Aya deuleuret mah anu make pakaian kadut teh. Tapi zaman pemerintahan Jepang malah anu di samping karet oge aya. Naon salahna ayeuna make nu kitu? Teu umum sardia. Najis aing mah. Ku ngadengekeunana oge geus sangeuk. Komo deui jeung makena tuh baju loba keneh sardia. Tuh samping loba keneh. Nah ari salaki kalah nitah meuli kadut zaman dijajah ku Jepang deuleu eta mah. Nah hayang dijajah deui ku Jepang sia teh. Bicara syarat mah lain soal zaman dijajah atawa teu dijajah na deuleu. Tapi waktu kakuatanana anu kudu diukur teh. Ceuk aing oge aing teh teu mampu meuli pakaian nurutkeun nafsu setan anu aya dina jero kadut sia. Teu bisa meuli baju burkat da teu kuat. Tapi nasia nyarita teh nu lain-lain bae. Tah pakaian kadut kakuatan aing mah daek atawa henteu. Lamun henteu motong leweh atuh. Da baju boga meunang mere tinu jadi salaki jeung ti anak aing. Tapi anak aing kabeh ge tatambalan. Nah suka neuleu. Si Idik jeung Suhana tatambalan. Hari hati mah ngadempreng. Di mana perasaan maneh teh Ratma? Pikeun aing leuwih suka neuleu pamajikan di samping. Ku karet tibatan boga pamajikan ginding. Tapi pamere ti hiji. Lalaki anu ngajak teu bener ka maneh. Anu ngicuk-ngicuk supaya maneh bengkok sembah ka salaki.
Tah kurang patut gitu teh. Tepan nuju aing mah. Yang ulah ngira aing teu ngarti rat mah. Maneh dina ngurus ka anak teh estuning berat sabelah. Cing coba jawab nu sabenerna ku maneh. Saha anu ngajurungkeun Nyi Suhana ngalah suluh jeung teu ngarti aing mah deuleu. Sabab saban balik ti tongo oge tara lengoh mawa suluh. Nah keur naon suluh loba-loba teuing? Keur ngaduruk imah? Hayo jawab berat mah. Saha anu nitah ngalah suluh? Ceuk pasar dia. Beri neuteup kawas golongan jeung nyelok pamajikanana. Mitra kaum dangu. Nyirat mah henteu nembalan, kalah ngeluk semu sieun, sarta ret deui ngareret ka Nyi Suhana nu neuteup. Sarta hatena neuneuda supaya Suhana bungkem ulah nyebutkeun titita. Atuh pasar dia ngarti pok nanyakeun ka Suhana. Suhana anak king. Dititah ku emaknya ngalah suluh teh. Ceuk pasar dia bari neuteup. Barang ditanya kitu mah, Nyi Suhana teh olohok rek waca yen enya pisan dijurungkeun ku indungna. Ngan sieun bapana ngambek, ari henteu dibejakeun sarua bae jeung salah ngabohongan ka bapana. Atuh nging Suhana ceurik tina bakating ku bingung. Itu salah kieu salah. Suhana, tong sieun-sieun nyai. Sok bejakeun ku hidup ka abah. Lamun hidup pindit ngalah suluh dititah ku emak. Eta hardina hidup rek dijongklokeun. Hidup rek dikaniaya. Sok kera bejakeun anak king. Keun da moal naon-naon. Ngabejakeun nu sabenerna mah. Ceuk pasar dia bari neuteup ka anakna. Nyirat mah teu geunah cicing. Panonna teh mani antep neuteub beungeutna Suhana. Atena ratug dagdigdug. Sieun Nyi Suhana wakca. Komo barang Nyi Suhana ngarenghap. Rek ngawalon nyirat mah mani sumablak. Lantaran ngaringhang pisan sieun Rusia kaboker. Abah, abdi nu hayang ngalah suluh teh bah. Margi pada melandi rorompok tos beres. Tibatan sareng nganggur mah mending keneh ngalah suluh. Sarta kaparengan deui abahku emak teh di Widian. Malah ngajurungkeun pisan. Ceuk Nyi Suhana bari ngeluk tina ngarasa tugena. Bener eta teh kitu rat mah. Ceuk pasar dia. Nya kitu bu. Beberieun ka kuring henteu percaya. Cing atuh ka anak mah piraku henteu percaya. Jawab nyirat mah bari neuteup ka salakina. Nina, abah muji kana kalamasan hate hidup anak king. Tapi abah ngarti yen hidup teu terus terang. Keun alus sakitu oge nena. Tandana hate hidup lemah lembut. Boro-boro lamun boga kasalahan. Kita nyaritakeun saha anu salahna oge. Geus sieun ngabejakeun. Ceuk pasar dia bari ngareret ka pamajikanana sarta ka Nyi Hatimah. Geus direret sarta diteuteub, pok manehna nyarita deui. Ratmah, Hatimah, nya kitu deui anak abah sararea. Narengekeun ku sarareanya. Diwangkid ieu ka hareup abah. Henteu hayang ngadenge deui ka nyerianana. Salah saurang anak abah. Lamun tepi ka aya kajadian anu saolah-olah ya cara tadi. Pek rasakeun ku sararea. Kasaha bae abah moal pilih bulu. Ceuk pasar dia
bari terus ngaleos kaluar duka teuing reka mana. Ari Jang Idik leos deui rek mereskeun suluhna. Sohana ari mewek teh ulah hayang diogo ku bapa. Ieu mah matak sabel sia. Ceuk nyirat mah. Sanggeus pasar dia jeung Jang Idik ngaleos teh. Ma, abdi usaha sangkan emak sareng abah henteu pasea. Anu rongka tina pasal abdi emak. Numawi abdi teu nyebatkeun naon-naon oge. Ngarahpun bapa teu bendu. Nah, atuh kusia lain bejakeun. Nah dikira aing teh sieun ku bapa sia. Ayeuna diserahkeun isukan aya nu nyambat ka aing manehna. Leuwih kasep, leuwih ngora jeung leuwih loba raja kayana tibatan bapa sia. Bapa sia mah ngan ukur kandelkeun tatanen wungkul. Eta oge kabeh gableg aing, gablegna anak aing si Hati. Ari sia di dieu teh naon bae? Ngalemetan piring. Ceuk nyirat mah. Mani mundelik bakatku keheul meureun. Ma, saena tina urusan emak sareng abah mah ulah dicarioskeun ka abdi emak. Margi abdi mah moal ngabenten-benten. Emak dianggap pun biangnya kitu deui abah da puguh bapa pituin. Saena mah kieu bae atuh. Emak ulah asa-asanya miwarang ka abdi. Margi atos sawajibna sepuh nitahan ka anak. Atuh abdi moal kumarewed sanaos dihantem ku pagawean anu teu aya menggena ridho abdi teh emak. Namung abdi peryogi ku katentreman laki rabina emak sinareng abah. Tah sakitu anu janten panyilekan kanggo abdi mah emak. Peperieun abdi ayeuna teu acan tiasa nyumponan ngurus ka emak sareng ka abah. Atuh ku gawe-gawe sanaos arabot oge moal burung dikeureuyeun. Ceuk Nyi Suhana. Mani ngalimba nyaritana teh. Kawas nu nalangsa ninggal kolotna si Ganu garetreng teh. Nya alus tah caritaan teh. Tapi dina jero hate mah maneh teh sirik ka si Hati mah nya. Peda Nyi Hati mah teu meunang digawe ku emak teh. Lantaran keur naon aya indung ari anak kudu ripuh mah. Ari indung pan uruseun salakina nyaeta uruseun bapa maneh. Tapi bapa maneh ngurusna ka pamajikan teh teu bisa. Lantaran teu bisa ngimahan anu alus cara batur. Teu bisa makean anu alus cara batur. Kilang bara jeung nyampakeun sawah balong jeung kebonna mah. Pan sakalieun tani oge nguruskeun boga emak. Cing pikir kumaneh Suhana. Nah salah kitu lamun emak ngajurung-jurung ka bapa maneh supaya usaha nu sungguh-sungguh. Nah salah kitu lamun emak ngajurungkeun ka maneh supaya mantuan bapa. Tah eta teh kudu dipikiran Suhana. Boh ku maneh, boh ku si Idik. Nya kitu deui ku bapa maneh. Pikeun emak teu kudu make diurus ku salaki sagala rupa. Ari hasilna kieu keneh mah. Sanajan teu boga salaki oge cukup ku diparokeun ieu kakayaan teh. Sanajan teu loba oge mahi keur dahar duaan. Nu matak rek sisirikan ka Nyi Hati mah ari maneh. Ceuk nyirat mah mani mundeli. Tobat mak. Abdi mah teu gaduh hate kitu. Boka eueuh hati sanos ka emak oge. Abdi teh sahandapeun ceu hati emak. Janten abdi kedah gumusti kasaluhureun komo deui ka emak. Da puguh gegentos indung.
abdi hoyong ngabelaan emak. Jawab Nyi Suhana mani ngaharu. Mitra kaum dangu, jang idik anu dipipir keur mereskeun suluh tea. Manehna teu kasamaran ngarenge kecap marat mah anu nyeuksekan lanceugna madi disengklek-sengklekeun. Atuh reuy hatena ambek hayang nulung ka lanceukna. Ngan henteu bisa kumaha. Sabab manehna sarua henteu aya kakuatan. Iwal hate hayang nulung tapi nulungan gunaon. Atuh leos ngajauhan teu kuat embung ngadenge. Sarta mikir jero ati hayang teuing tereh beunghar keur nulungan la ka lanceukna. Tapi beunghar tina naon, da puguh taya jalana. Mun usaha dagang suluh keur meuli baju ge hese, boro raah keur simpeuneun. Nu bener mah keur hutang ge pangalana henteu cukup. Nah ari batur jual buringkal bae rejeki teh. Piraku mareunang lotre onaman, ceuk geurentes hate jang idik. Kabitaeun ku nu beunghar, sarta hatena hayang nalengteng. Kira-kira jam 8, aya mobil anu nyemprung tarikna kaliwat saking. Ikulon keur kawetankeun kawas anu dines pisan. Horeng nu nyupiranana teh Den Asmaya di Jakarta. Ngahaja teu mawa rencang ngarah Jongjon henteu gama. Lantaran manehanana rek neang hiji permata anu nonggerak di pasir. Barang harita geus tepi reug eta mobil teh eureun sarta terus dititipkeun ka salah sahiji warung. Sanggeus kitu leos indit leumpang siga nu gumbira. Bari terusna tanyakeun imahna Bapa Sardia. Anu ditanya ngawalon sarta pada naruduhkeun. Atuh henteu matak hese harita keneh kapanggih sanggeus mapai-mapai pasir. Arigo ka iji imah, cik anu ngabejaan mah eta imah Pasardia. Tapi harita tiiseun kawas nuju ararangkat. Atuh gancang Den Asmaya pupuntenan, laun pisan sieun pribumina aya tapi nuju ngararaso. Punten, cik Den Asmaya. Bari ngajanteng di buruan. Mangga saha? Cik hiji sora awewe. Bari mukakeun panto imahna. Horeng marat mah anu nembalan teh. Abdi bu, jawab Den Asmaya. Mani bareureum rada eraeun. Saha aden teh? Sareng bade ka saha deui? Ceuk marat mah. Bari neuteub tetela eta lalaki teh. Ngora keneh katurug-turug gase pisan. Bade napangan Nyi Suhana bu. Laras kitu bumina teh di dieu. Ceuk Den Asmaya rengkuh pisan. Bade napangan Nyi Suhana atanapi Nyi Hatimah? Ceuk indungna. Ngarasahan jaka lamun eta tatamu teh nanyakeun bae Suhana. Sami bae ibu, ka Hatimah oge sanes rakana Nyi Suhana anjeunna teh. Leres aden, mangga atuh linggih heula ke ku ibu bade digentraan barudakna. Ceuk nyerat mah. Bari ngamparkeun samak ditepas. Ari manehna gancang ka tukang nyampeurkeun ka Nyi Hatimah. Sanggeus tamuna diuk teh. Barang jol datang ka tukang kasampak Nyi Hatimah keur diuk na bangku awi. Aduh Hatimah, Nyai geulis. Aduh kumaha ieu akalna Nyai? Aduh buru-buru dangdan atuh. Eta da tara nurut ka kolot maneh mah Hatimah. Hayo buru-buru dangdan atuh.
ceuk indungna garo singsa. Ari nyarita nama laun sirikna teu ngaharewos. Aya naon emak teh meuni ribut kitu? Ceuk Nyi Hadi mah mani oloho. Tong loba nyarita kakolo teh tuh aya nu nanyakeun ka Nyai lalaki Kasep ngan hanjakal nanyakeun ka Suhanah deui. Ayo buru sing hareupan. Tetela eta mah anu mere baju kamari ieu teh. Moal nyalahan. Da keur Kasep teh amis budi. Hayo sampeurkeun. Ari emak ayeuna rek nyinggahkeun heula si Suhanah supaya ulah patepung. Ngarti anaking? Sabab lamun Nyi Suhanah aya nyampeurkeun, kadang-kadang urang bisa kaelehkeun. Sabab saha nu nyaho milik mah, sanajan si Suhanah kitu patut oge. Ari aya milik mah piraku henteu di asih. Nu matakjung tepungan emak rek neangan si Nyi Suhanah, rek sina nyingkah jauh. Ceuk Marat mah mani gugup sigana teh. Mangga emak, jung atuh enggalan tepangan si Nena. Abdi bade nepangan heula tatamu. Jawab Nyi Hadi mah, beri terus ka jero imah jalan ti dapur. Mitra ari nyirat mah ngiciprit neangan heula Suhanah. Ari gok teh eukeur ngundur metikan pucuk sampeuna. Atuh plong hatena ngemplong sarta terus disampeurkeun. Atuh Suhanah riwaseun manehna mani ngalepeur. Sabab Marat mah bet kitu nyusul-nyusul ka manehna. Mak, ada aya kepriogian naon emak? Ceuk Nyi Suhanah dumareda. Nenah, nyaah ka emak atawa henteu? Kantenan bae emak, nyaah mah. Malah langkung-langkung ti nyaah. Aya kepriogian naon emak teh? Ceuk Nyi Suhanah beuki heraneun bae. Nuhun anaking. Emak teh rek minta tulung ka Nyai. Kitu oge lamun Nyai ridho nulungan emak. Kumaha kitu emak? Ceuk Nyi Suhanah mani kerung sarta teu ajan ngartieun. Kieu Nenah, emak minta supaya Nyai ti ayeuna tepi ka bada asar ulah datang ka imahnya. Kumaha sanggup dipentaan tulung sakitu? Mangga emak, abdi mah teu kaabotan. Namun kumaha nyayagikeun katuangan kanggo urang sadayana. Tong dipikiran eta mah. Keun kumaha emak bae. Tapi omatnya Suhanah, Nyai ulah ka imah tepi ka sabada asar. Lamun Nyai datang ka imah samemehna bada asar, eta sarua artina jeung hayang nyelakakeun ka kolot. Kaharti anaking. Baraya waktosna barantosep cag urang tunda dihanjuang siang sareng wengi insyaallah enjing dilajeng deui. Hapunten dina samudaya kalepatan kakirangan sareng kaluluputanana mugi aku sadayana dihapunten sareng hatur nuhun. Rebu-rebu nuhun laksa ketika bingahan anu parantos salasrebna jeung anu parantos satiana. Mugia ieu teh sing janten bang beberah kana mana sareng kolbuna sumanget kana kolbuna. Bisa kitu bae. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.